Tah sareng. Kumaha bikang geulis kumaha tadi? Bikang geulis bule kuat nyaleukeum dina ieu. Iya nu nyeleukeum tah ngaco. Bersuloh gitu. Itu bikang nu kamari kuat nyaleukeum dina ieu. Bikang ti mana? Ja urang mah urang Paneglang cenah ngomong nama. Make kacamata henteu? Henteu biasa. Lain bisik teu kada deulean doang nya aneh. Oh. Ngaco kagak. Beungeut sapotong ku diteleukeuman ku bikang. Masalah Gunung Pariuk kumaha ieu? Nanya kumaha ieu? Gunung Pariuk etahnya riwayat Gunung Pariuk. Heeh. Eta pan aya gunung di tengah sawah teh ya. Gunung Munculut. Eta Gunung Pariuk aslina mah sabenerna mah. Nan hubungan jeung Gunung Munculut ngaco. Pan Pariuk nangkub eta sabenerna mah. Pariuk nangkub kumaha? Eta Gunung Munculut eta katelahna Gunung Pariuk sabenerna mah. Atuh Pariuk kapan ieu teh yo? Ai Pariuk nangkub Pariuk. Doang Pariuk nangkub eta Gunung Munculut di tengah sawah. Gitu. Eta urut tanggungan si Kabayan cenah ge baheula. Urut tanggungan si Kabayan di dinya hiji dinu Ki Mardasim hiji, mata Ki Mardasim cicingna belah ditu. Ki buyut Ki Mardasim eta. Gitu. Awas asup ieu. Asup ka mana? Asup kana logika. Oh. Gitu, asup kana logika. Jadi lain urang dieu bae anu jarah ti ka Gunung Munculut eta, urang caringin demi Allah demi Rasulullah jeung kula. Oh, banyaknya. Betul. Malah dikir di dinya ngadikiran cenah aya nyai ieu di dinya mah bikang cenah ge bikang itu. Eta sumur recayan kana kuare? Atuh aya di dinya teh deukeut naon ngaranna Manggu. Di lembur leutik sumurna mah jauh ieu. Loba nu jarah panta ka dinya ulah gagabah. Tita saha? Allah nu nuduhkeun ngan manehna datang sorangan ka imah kula. Kula pajar kuncen panti dia lain kula menganter. Oh. Kita pajar kuncen teh naon? Oh berarti atur boga riwayat teh meureun karoy baheulana. Boga riwayat dengan dibejakeun Gunung Munculut, eta Gunung Pariuk eta barangna Gunung Munculut. Lain karoy boga riwayat berdatang kana karoyna mah baheula ngajual endog soang teh lain. Ngendog soang mah lain deui tah mah ieu mah riwayat eta. Gunung Munculut di sawah gitu ya. Atuh heeh, maksudna kan jelema datang ka Gunung Munculut ieu kan moal saujug-ujug meureun. Doangna itu nu ngajual endog soang teh kitu meureun lain. Atuh pantecan aya konten palebadinya nama. Oh tajan. Acan tah mak bawa tiri tu bae. Urang Bogor gimana? Lain ieu endog soang, endog soang. Kumaha kitu riwayat teh rame amat endog soang eta. Endog soang mah kedeui lain paneuri bae. Oh, nung eta mah kituan nungeun. Endog soang mah nungeun. Bongol. Kena. Aing. Kena kumaha? Eta tempat doang pemujaan urang tah. Tempat pangjarahan, patilasan pamujaan di dieu lah pan. Ngeun hubungan jeung Kabayan naon? Hubungan jeung Kabayan eta riwayat Kitokong, Cek Kitokong urut kampung Kabayan. Kitokong isah Kitokong. Bapak Kolot. Bapak Kolot saha? Bapak Kolot, abah teh Bapak Kolot pula lah. Oh, Kitokong aya di dieu. Atuh aya Kitokong, ngaran Kitokong. Gitu. Jadi di dinya eta urut tanggungan si Kabayan. Boleh kan di Gunung Munculut eta pan elin saeutik. Kayak nelpon ieu. Si Kabayan. Kayak lanjut. Salah ini nanya aktif ya. Sampai tanggungan, tadi sampai tanggungan. Sampai tanggungan. Kitokong. Cek Kitokong eta urut tanggungan di Kabayan. Oh, tanggungan Kabayan eta ulah gabah. Tanggungan pamikul. Pamikul hiji ti dieu, kadua di Dilih jeung Tinjal. Di Delhi jeung Tinjal. Delhi jeung Tinjil. Tinjil. Aku mah Tinjil gitu. Tinjal cek bahasa Sunda mah gitu. Di ditu ayana di Laut Selatan. Binuangeun eta urut tanggungan Ki Kabayan baheula. Berarti ngalewat Bantiung gitu. Atuh ngaliwat. Jadi sabelah dieu manehanana barahala nu dibawa sabelah talus belah dituna tanggungan eta. Barahala eta meureun monyet naon gitu nya manuk segala rupa meureun di dinya nya. Meureun duka aya duka henteu monyetna mah kiwari gitu tadi. Eta urutna baheula urut tanggunganana nu itu. Oh nu mau si Kabayan eta. Si Kabayan eta tanggunganana. Ai Kabayan ulah lain jelema biasa ulah gabah. Jelema luar biasa si Kabayan mah. Karomah si Kabayan ulah gabah. Kabayan eta karomah boga karomah perwali ulah digagabahkeun. Eta Kabayan eta. Imahna di Mekah aya di imahna ge. Ai imah milikna aya eueuhan kabeh molongo kieu di Mekah di Arab. Ai pantona 5 kintal dikunci. Ai pantona mah aya imahna mah molongo. Kabayan masih nyamuk amat kumaha kitu bisa 5 kintal. 5 kintal ieu na lawangna
Lir ya, mulai lir ya. 5 kintal, beratna. 5 kintal koncina be 5 kintal. Gedena, Beratna. tapi loba pakaian di jero. Pakaian molongo. Kabayan mah molongo bilikna teh dibilikan. Tapi aya lawangna koncina 5 kintal. Gitu. Mata kabayan ulah disebutkan si kabayan ngaran si kabayan jelema bodoh jelema goreng awas ulah gagabah. Kabayan eta karomah ulah gagabah. Para wali kabayan mah gituan ge. Adi cerita si kabayan cerita Gunung Munclut. Engke lan ieu nyaritakeun itu lah ya dilih jeung tinjal. Eta sabelah Delhi. tales tetangkalan sabelah mawa monyet jeung manuk. Ditinjil mah monyet. Ya, gitu. Tinjau. Di mah lain. Di Delhi mah ketanggalan. Meureun ki warem mesti izin pariwisata doang nama gitu Di Delhi mah iya nan kuarem jadi pertahanan teh ya. Marinir didinya. Marinir didinya. Pasti aya monyet sih, lem bohong kula gebugan geura. Atuh di mau di dieu kayak monyet dilakukan guru ngaco bae karo. Itu meloba alin cara di dieu kajen teh. Di Paraban malah ku masyarakat. Ya anteureun ka ditu eta. Jadi tinggalan kabayan ieu. Oh. Pasti di Paraban ti ditu di darat ka ditu di anteuran eta si monyet mau nyalah moal. Setelah kula teu canyaho ka Binuangeun, teu canyaho ka Diling kan rebatan emak baheula bakal di Paraban ku masyarakat eta si monyet gitu. Oh, monyet eta meunang mosi Kabayan kabaya. baheula. Oh, karti. Oh. Gitu. Kabayan eta boga karomah ulah gabah. Heeh. Ai Nabi Musa mah mujizat ulah gabah dikeprak eta. Atuh geus ngomong geuna mah geus. Atunya laut dikeprak mujizat ngaranna ti Allah. Kabayan pan sarua bae gitu karomah dina ge gitu. Para wali eta. Anu Misalnya mereka dibelek bebeteng daur duang bunta lah pusing aing.